Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atay official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwubuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeuh ka Nya Gusti anu maha suci, ayeuna urang tiasa ditepang dan ngukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Bajing Bodas. Ieu dongeng si Bajing Bodas mangrupikeun buah karyana Kang Gakudi Galih Kusuma Dinata. Kangge Kang Gakudi ngaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel AT official ieu. Sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ing hilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang mah sok bingah kitu. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadei dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong ting kana waktu sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Bajing Bodas. Kamari teh nembe dugi ka Ludira patepung jeung hiji awewe. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simbutna, paganeula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung des. Nepangkeun atuh abdi Ludira bi. Duh, aya ku kaleresan pisan. Abdi oge sami kawit di Gunung Cangkri. Ceuk Ludira bari ngasongkeun leungeunna ngajak sasalaman ka Nyi Sekar. Kutan, ujang oge di Gunung Cangkri? Napali mana Gunung Cangkri naja? Kitu ceuk Sekar bari tarangna rada kerung. Abdi mah kaleresan ti payun teh. Ngiring ngajrek di pun aki anu jenengan anak kitamba sarang kitambi anu katalah nasi walet sakembaran tembalu dira badirengku. Kumaha dadanguan teh aki ujang anu katalah si walet sakembaran atu etama guru bibi pisan jah. Cek Sekar bari oloho barang ngadenge omongan Sekar kitu Ludira ayeuna mah kakarak inget yen guruna kungsi ngadongengkeun manehna ngebogan murid anu ngaranna Nyi Sekar. Nyi Sekar anu jasana anu geus berjasa ka manehna sabab geus nyalametkeun nyawa manehna basa keur orok. Sanggeus kitu mah teu antap parah deui ngan gabrug wae. Ludira ngagabrug ka Nyi Sekar. Nyi Sekar puguh wae atuh meni oloh bari pok cumarita. Jadi lamun kitu mah hidep teh orokna Nyi Tarsih meureunanna anu ku bibi basa eta dititipkeun ka Kitamba sareng Kisambi bagea ujang. Alhamdulillah ayeuna urang geus bisa diparangkeun tepung deui jang. Ceuk Sekar bari tuluy ngarangkul Ludira. Teu bisa digambarkeun ku caritaan harita Nyi Sekar jeung Ludira tuluy we namplokeun ka bungana. Satuluyna mah maranehna terus ngobrol meni uplak. Ludira satuluyna nyaritakeun pamaksudanana anu geus kapancen gawe ku Kitirta Wiguna pikeun numpes kajahatan jeung kaangkaran murkaan sarta kamaksiatan anu dilakukeun ku si Kalapati anu ngagunakeun ilmu panemu jeung pusaka ciptaan Kitirta Wiguna. Hade pisan atuh pamaksudan hidep teh ari kitu majang. Bibi mah puguh oge
ayeuna teh keur maluruh si ruyung setan. Si ruyung setan teh nyata nama bapa hidep anu ngabugan ngaran si Lobar. Salila ieu bibi digembleng ku Nini Walagri jawara kahot saangkatan Ki Suhida jeung Ki Tirta Wiguna. Alhamdulillah si Lobar teh kungsi rubuh ku leungeun bibi. Nyati harita otak si Lobar jadi edan eli. Sakapeung bageur tapi sakapeung deui masuk edan. Nyati harita si Lobar nelah jadi si Rudin jalma owah. Si Lobar sanggeus rubuh ku bibi teh cenah terus nyiptakeun hiji elmu anu puhara ahingna. Pangna disebut elmu ahing teh sebab eta elmu teh kudu disampurnakeun ku puluhan getih orok ja. Ceuk Nyi Sekar mere katerangan ka Ludira. Ludira harita teh puguwe meni tuluy olohok basa Nyi Sekar nyarita kitu teh. Tapi kitu petana teh teu lila pok cumarita. Bibi Sekar, atuh upami kitu mah leres geningan pun bapa teh jalma jahat. Abdi sareng dulur sakembaran abdi gumelaran ka alam dunia teh. Singoreng gening alatan kalakuan pun bapa anu puara bejadna parantos ngagadabah pun biang. Cek Ludira bari dipeperekan. Bener pisan, Ja. Memang bapa hidup teh jalma jahat. Tapi urang sabisa-bisa ayeuna mah kudu bisa ngelingan bapa hidup. Sangkan manehna teu kamalinaan teuing dina lalampahan anu salahna. Cek Nyi Sekar. Ludira harita teh terus we unggeuh pok nyarita deui. Janten kumaha tu sae nabi? Ayeuna pipetaeun urang. Tanya Ludira. Nyi Sekar nembalan. Ari alus nama hidep ayeuna wayahna we kudu milu heula jeung bibinya nuturkeun juragan Bisma. Lantaran salila ieu bibi teh jadi badega manehna. Tah engke lamun geus beres ngalaksanakeun tugas juragan Bisma, bibi rek menta izin sangkan bisa maturan ujang maluruh si ruyung setan alias si Rudin jalma owah. Anu ngaran sabenerna mah si Lobar anu tayalian ti bapa hidep teh aja. Ceuk Nyi Sekar. Baru kitu bibi. Janten upami kitu mah selam ieu teh bibi janten badega juragan Bismanya. Duh, upami kitu mah abdi janten panasaran. Kumaha eta teh kawitna bibi bertiasa janten badega juragan Bisma bi? Cik Ludira bari neuteup ka Nyi Sekar. Panjang dongeng nama aja. Tapi ari garis badagna mah bibi teh ngarasa kata jewe kurengkak paripolah juragan Bisma. Nya mahina mah purah tutulung kepada pada manusia. Harita bibi panggih jeung juragan Bisma teh di hiji lembur anu katelah cirandu. Di eta lembur juragan Bisma teh keur dihurup ku komplotan karaman ajag beureum. Nyawa juragan Bisma memehan diala ku si Kalapati Putra. Salaku pingpinan eta karaman. Nyasukurna teh kabur katulungan ku bibi. Harita bibi bisa ngarubuhkeun si Kalapati Putra. Kitu manis susah payah bisa diungkulan. Harita si Kalapati Putra terus mabur. Nyasaprak di harita, bibi diangkat jadi badega juragan Bisma aja. Cek Nyi Sekar. Ludira mani unggut-unggutan basa Nyi Sekar nyarita kitu nate. Ludira harita teh tungtung nama pok nyarita ka Nyi Sekar ngeunaan si Kalapati Putra. Bibi Sekar, numutkeun dongeng bibi Lasmini sarang Mang Sahir anu tipayun kantos pendak sarang abdi mah. Aranjeuna kantos ngadongengkeun kumaha talenggasna si Kalapati Putra dina ngancurkeun lembur Ciwaru. Nya lemburna Mang Sahir. Numutkeun Mang Sahir mah si Kalapati Putra teh putra kukutna anu jenengan Warsa anu diurus ti keur orok beureum keneh. Mung duka kunaon cenah Warsa teh saprak nguhit elmu setan bet sok pirajeuneun ngamuk. Warsa malah kungsi dikerem di jero sumur garing anu jauh ti lembur. Tapi dina hiji poe Warsa teh tiasa kabur ti eta sumur. Nya teu lami ti harita Warsa ngajanggelek jadi si Kalapati Putra. Numutkeun Mang Sahir mah Warsa alias si Kalapati Putra teh putrana Nyi Ratih anu dititipkeun ka Mang Sahir. Tapi anu mata kelok mah
cenah pamenteu si Kalapati Putra teh sarimbak pisan sareng abdi bi. Tah ku kituna nya ti harita abdi janten ngegaduhan emutan yen si Kalapati Putra teh dulur sakamaran abdi kitu tabi. Ceuk Ludira nyesekar mani olohok basa ngadenge caritan Ludira model kitu teh. Sababnya pisan apanan nyiratih batur manehna teh ngalahirkeun budak kembar nyesekar pok weh nyarita deui. Bener pisan Jang Ludira, bener lamun kitu mah. Sabab memang beungeut si Kalapati Putra teh sarimbang pisan jeung hidep. Jadi geus tangtu si Kalapati Putra teh si Warsa anu diurus ku Mang Sahir. Tah lamun kitu mah ayeuna keneh urang gancang nuturkeun juragan Bisma. Cek nyesekar ngajak ka Ludira nuturkeun juragan Bisma. Ludira unggeuk terus nuturkeun ka nyesekar. Ludira jeung nyesekar harita kene terus ngabelesat muda gerombongan anu tarumpak kuda anu tayalian ti rombongan juragan Bisma. Cag tunda anu kacarita. Urang tinggalkeun kumaha lalampahan Ludira jeung nyesekar. Ayeuna urang tuturkeun kamana atuh sabenerna arinditna juragan Bisma anu tarumpak kuda. Sing horeng geuning rombongan kuda juragan Bisma teh rek ngajug-jug ka hiji lembur anu katelah lembur kahuripan. Di eta lembur memang aya sayembara anu diayakeun ku Bayu Lodra, pamimpin hiji paguron silat anu geus kakoncara nyaeta paguron silat Pedang Bayangan. Ki Bayu Lodra ngayakeun sayembarana teh nyaeta sing sawe jalmana rek awewe atawa laki anu sanggup ngelehkeun atawa nyangkalak musuh bubuyutanan anu katelah siluman Talaga Halimun. Baris dijadikeun dulur tur bakal narima hadiah anu mangrupakeun duit emas sapeti. Puguh we atuh eta sayembara teh geus sumebar ka mana-mana. Teu saeutik jalma nu harita nyoba-nyoba milu kana eta sayembara. Kacaturkeun harita teh nyesekar jeung Ludira geus bisa tepung jeung juragan Bisma. Di palataran imah Ki Bayu Lodra anu pernahna di lembur Cirandu. Nyesekar jeung Ludira terus we harita teh ngadeukeutan ka juragan Bisma. Juragan Bisma tangtu we atuhun pisan basa nempo aya nyesekar anu salila ieu jadi badegana anu satia. Di palataran imah Ki Bayu Lodra tetela geus pinuh ku para pamilon anu rek miluan sayembara. Para pamilon sayembara teh rupa-rupa pisan. Sabab eta sayembara teh teu diwates ku ti hiji golongan. Para pamilon teh tangtu we campur ti sababaraha golongan. Dina kaayaan kitu tekung silila kadenge aya sora anu biantara sing horeng geuning Ki Bayu Lodra anu biantara. Sampurasun baraya, mugia sakurna baraya anu hadir di ieu tokei di ieu patempatan aya dina panang tayungan jeung rido mantena. Sakumaha anu geus dibewarakeun ku kaula sabaraha waktu katukang? Yen ti mimiti poe ieu kula baris ngayakeun sayembara. Naon rupa pamaksudan kula ngayakeun ieu sayembara? Tayalian ti hayang numpes sagala rupa kajahatan, kaangkara murkaan, tur kamaksiatan anu salila ieu di kelakukeun ku siluman Talaga Halimun. Eta siluman teh kiwari geus jadi makhluk anu ngageunjleungkeun kahirupan masyarakat umumna dunia kajawaraan. Luwih pisan korban nyawa kualatan kalakuan eta siluman. Tah kulantaran kitu kula ngahaja ngayakeun ieu sayembara. Sing sawe jalmana rek ti golongan mana wae, rek awewe atawa lalaki, lamun sanggup meruhkeun atawa nyangkalak eta mangkluk, maka ku kaula baris dijadikeun dulur jeung bakal dibere emas sapeti. Kitu cenah ceuk Ki Bayu Lodra harita. Ki Bayu Lodra teh
kiwari kusakurna paguron silat mah geus dianggap salaku pamimpin paguyuban paguron silat. Kukituna naon rupa pamaksudan jeung pamenta Ki Bayu Lodrah tangtu baris dilaksanakeun kusakurna anggota eta paguyuban. Barang jeung kitu sareng sena Ki Bayu Lodrah biantara aya saurang lalaki tengah tubuh anu katelas si balung wesi nyarita. Pangeresa Ki Bayu Lodrah, kumaha aturan ieu sayembara teh? Kuring hayang apal ieu teh pangeresa? Jeuk si balung wesi. Pertanyaan anu kacida alus eta teh balung wesi. Sakumaha anu tadi geus disebutkeun di luhur? Sing sawai jalmana anu bisa meruhkeun atawa nyangkalak eta siluman? Tangtu eta jalma teh baris jadi dulur kula, jeung engkena ku kula bakal diberi hadiah. Kitu ceuk Ki Bayu Lodrah. Oh, kitu pangeresa. Teu kabotan atuh upami kitu masih kuring oge. Bade aya usul ya teh pangeresa. Kumaha upami ieu sayembara teh diayakeun heula adu jago pangeresa? Tangke piunggul tina adu jago teh tangtosna ngagaduhan hak pikeun meruhkeun atawa nyangkalak siluman taraga halimun kitu pangeresa. Ceuk si balung wesi mere usul ka Bayu Lodrah. Ari pikeun kula mah satuju we kana eta usul teh balung wesi. Tapi kumaha pamanggih pamilon anu lainna? Na satuju atawa henteu kana eta kamandang di balung wesi? Tanya Ki Bayu Lodrah bari ngabagikeun paneuteupna ka sakur pamilon anu haladir di dinya. Tetela sakurna pamilon anu haladir teh kalobana mah satuju pisan kana usul si balung wesi. Tungtungna mah kabe sapu yen poe eta rek diayakeun adu jago. Mual dicaturkeun kumarongkahna eta adu jago anu jelas nama eta adu jago teh harita geus asup kana poe katujuh. Dina poe katujuh teh harita aya 10 jago anu jadi pinunjul. Dina poe kadalapan nyesa 5 urang jago kasup Nyi Sekar anu jadi andalan juragan Bisma. Saterusna 5 urang jago dina poe kasalapana nyesa tinggal 3an deui. Tilu jago eta aya lianti Nyi Sekar, si balung wesi jeung saurang jalma anu make tergoside. Ki Bayu Lodrah antuk nama nitah kanu tiluan. Sangkan terus tarung pikeun nangtukeun pinunjul. Tetela tilu jawara teh elmu pangawaruhna saimbang pisan. Tina hiji kasempetan anu hade Nyi Sekar antuk nama sanggup oge ngarubuhkeun si balung wesi. Atuh dina poe kasapuluh nyaeta poe pamungkas baris tarung antara Nyi Sekar jeung si Tergoside. Dina perungna tarung teh Nyi Sekar jeung si Tergoside estuning saimbang pisan. Manehna duaan silih jual beli jurus ajian jeung rupa-rupa pakarang anu harita digunakeun. Tetela si Tergoside elmu pangwaruhna lain bantrak-bantrakeun. Nyi Sekar anu pangartina geus kawilang luhur saprak digembleng ku Nini Walagri. Katempo manehna rada kateter oge ku si Tergoside teh. Dina kaayaan kitu lila-lila mah geuning Nyi Sekar teh kadesek oge. Antukna pikeun si Tergoside beuki gede hate nyang hareupan anu jadi lawan. Dina hiji kasempetan harita teh nyawe panarajang si Tergoside hasil nyayang kana dada Nyi Sekar. Tumibana ka Nyi Sekar menit terus namru teu wala kaya nyuuh kana taneuh langsung kapiuhan. Nempo anu jadi lawan nyuuh kitu sebrut we si Tergoside mindo ku panarajangna anu diarahna nyatana sirah Nyi Sekar. Barang jeung kitu curelat jeleng aya saurang lalaki anu ngagajleng ka pakalangan anu ngahalangan kana maksud si Tergoside. Hiu jebrot des antukna dua kekuatan rongkah
anu tangtuna oge ngandung tanaga lapisan harita kene bantrok dayagdag. Si tergosideng terus ngadayagdag mundur sabara lengkah ka tukang. Asa teu pantes pisan euy. Jalma anu geus tuwala kaya rek dipindo deui mah. Mana kitu oge anjeun teh tangtuna bukan maksud rek mateni lawan. Ieu adu jago teh pikeun neangan jawara pinunjul lain keur ngalanyawa batur deuleuh. Cek eta lalaki anu tayalian eta teh si Alaspati. Har. Nah si Alaspati bet aya di dinya. Pamirsa, kunaon si Alaspati bet aya di dinya? Sing horeng si Alaspati jeung Badate harita kabeneran pisan keur ngaliwat ka lembur Cirandu. Nempo eta lembur keur aya adu jago terus we duanana lalaco kana eta adu jago. Badra basa nempo nyesekar anu geus teu wala kaya rek dipindo panarajang ku si Tergoside. Badra terus gancang nitah ka si Alaspati pikeun nelungan nyesekar. Kalawan teu ngalobakeun deui catur si Alaspati harita teh terus we ngagajleng asup ka jero pakalangan. Pikeun ngahalangan panarajang si Tergoside anu harita rek mindo narajang ka nyesekar. Setan Alas jurig marakayangan sia. Naon maksud ilaing Alaspati? Make jeung ulu biung sagala kana urusan dewe. Nasia teh geus bosan hiru. Kitu ceuk si Tergosideung anu tetela apaleun ka si Alaspati. Hei, geuning anjeun geus apal ka kuring. Saat wari anjeun anu sabenerna teh Tergosideung? Tanya si Alaspati. Tangtue dewek apal ka ilai. Sabab apanan si ate dulur sapuguron jeung si Permana. Mana si Permana ayeuna? Sakalian ku dewek rek dipodaran. Mustika batu bungurna rek direbut. Sabab anu jelas eta mustika batu bungur teh hak dewek deuleu. Ceuk si Tergosideung. Si Alaspati meni kerung masa ngadenge omongan si Tergosideung anu samodel kitu teh pok nyarita. Ai, geuningan anjeun apal ka kuring. Saatu ari anjeun teh anu sabenerna. Sok grebuk ka eta Tergos teh. Meh kuring teu panasaran deuleuh. Kitu ceuk si Alaspati bari terus neuteup beungeus si Tergoside. Dewek moal muka ieu Tergos euy. Lamun sia panasaran hayang nyaos sahari dewek. Sok we buka ku sorangan setan. Ceuk si Tergosideung bari terus sabrut maju narajang ka si Alaspati. Si Alaspati harita teh teu cicingeun manehna rikat mapag panarajang lawan. Tungtung nama der we si Tergosideung teh tarung galungan ngalawan si Alaspati. Ludiran nempo nyesekar anu harita rubuh teu wala kaya. Manehna rikat luncat nyambar awak nyesekar terus dibawa ka tempat anu merenah. Nempo ludiran nyamber awak nyisekar, juragan Bisma terus luncat muruk ka tempat nyisekar anu digolerkeun. Pok nanya ka ludira. Kumaha jang, parah atawa henteu tatuna nyisekar teh? Kitu tanya juragan Bisma. Rupina mah tangtos parah juragan. Tapi urang cobian we di landongan. Cek ludira bari terus mapatkeun jampe pamakena. Telila ti harita Kibayu Lodra sapara kanca daratang ka tempat nyisekar digolerkeun. Barang keur kitu, nyisekar ngulisik terus sadar tina kapiuhanana. Brai panona beuntah. Ludira jeung juragan Bisma pugu we. Meni atoh pisan nempo nyisekar geus sadar teh. Tapi tina kaian keur kitu, ujug-ujug. Uluh. Waktos na kabujeng seep wadia balad ate ofisia keun atunya ye dongeng urang cekapkeun we heula dugi ka dia insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana hayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.